Hei, bos. Sorangan wae, budak ka mana? Nggak datang, bos. Astagfirullah, jam sakieu, zaman jam berapa coba? 10, bos. Astagfirullahaladzim. Sekarang mana sih? Bos marales, bos. Astagfirullah, samperan, bro. Kurang nangguan di base camp. Bos, di lapangan bos, gitu nya. Hah? Di lapangan. Tes. Tes. Naon? Nih, bro. Ih, ganggu aing. Syuting ya, bro? Syuting. Hah? Serius, Serius? Serius, heuh. Ayo, bro. Udah, nelpon lagi heula yeuh. Telepon. Telepon deh. Oh, budak. Halo. Di mana, Kik? Yuk di jalan rek balik. Aing budak narawa. Oh. Oh, aing kedeung deui nyampe. Tangguhan we heuh. Ya geus. Tuh. Salam. Terus di jalan lah, nya. Tadi sih, mang ngomong. Balik lah. Balik. Belaan ya. Jadi syuting aja lah. Alien. Bye. Bye. Yuk, rame geuning. Beneran saya balik. Beneran ya? Syuting ini, Kik. Bak ambek saudara. Saudara tuh. Racun kok juga. Bari na marales ieu sama. Aing bergadang wae yeuh. Ngaronda aja anda. Aing can mandi-mandi acan, puguh ya udang sare buru-buru aing. Nah, sakit balik. Balik lah syuting. Eueuh, saudara mak amek, saudarana mak amek kudu diracun. Tuh, bisa ada cenah ya. Eh, mau dia, mau dia. Ini bahan cenah mah ngararete budakna. Mak amek. Diracun saudara. Ampun habok ke. Kabeh urang kompromikeun. Nah, ayo dah. Campur kuit lah, campur kuit. Ya, campur kuit. Campur buru aing can sibeungeut-beungeut acan yeuh, udang sare. Eh, anjing wae. Sia. Eh, udah syuting ya, syuting ayo. Sebentar ngambek ya gue. Syuting, Ed, syuting. Eh, ganggu Syuting juga, ayo. Rumah sakit tuh. Ayo, ayo, buru, buru. Ayo, syuting. Nah, janjian ti isuk kiwari can aya keneh wae. Teu nariat ieu mah jelema ieu. Aing mah geus capek-capek nyieun ieu naskah. Jelemana mah areueuh. Atuh ki carana mah moal maju-maju, amenyo kos jelema mancing wae, maju henteu mundur henteu di dinya wae mata. Ngajebur nu aya maju mah batu. Atuh heuh, dengan kene di Jebur. Aya duitna. Nah, molor. Aing can ngopi naon euy. Bos, diuk lah, heuh, video. Aya sama eh. Aing ge nu teu syuting udang isuk. Eh. Oh, gempon. Oh. Heuh, aing nu teu meunang duit udang isuk. Hei buru aing geus eh. Produser geus nanggon ya, ge. Can ngopi acan aing. Eh, geus ayo deh. Terus satu ge syuting tuh, kare saudara nang sangguan mah. Ayo. Ya. Eh. Ayo. Hei, ayo. Hei. Mancing di dia aing mah. Itu, iki bae. Aing mah jaga dieu. Moal aing moal lu. Beurang kieu rek syuting. Warningan, ilmu aldot. Lah. Oh, pas, udah datang tuh. Cicing, cicing. Baris, baris. Mana sih? Si Ade, pegawai na HS. Bos. Sebelah, sebelah tuh. Oh, aduh. Ini, Bos, masuk, masuk, masuk. Duk, duk, tah. Di SD, SD. Naon, Pak? Naon deh, alasana? Jam baraha ieu? Tah, tanya tah. Jam 7. Di jam 7, di jam 7. Aing mah ngabebelaan di jauh-jauh ka dieu. Tahu aing tipe Tuh, sia. Kudu jeung contoh yo. Jauh-jauh ti Jakarta coba ngabelaan ka dieu. Jeung syuting doang. Jelema ti darieu marales, ngalaret. Kumaha rek majuna buares. Bergadang wae urang bos. Atuh pan urang ti awal geus ngomong wae. Aya jadwal syuting walaka bergadang heula wayahna. Ieu mah sapu puting genjrang-genjreng we gitaran. Ngeunaheun bos. Ngeunaheun ngeunaheun. Teu ngajawab we aing keur ngomong. Geus bok di heula di heula dah. Nama ieu Sabar we. aya budakna ieu. Sabar sabar ye. Pan kumaha ye dek dilanjutkeun syuting moal ye. Lanjut moal ye urang masalah setengah jalan ye. Lanjut bos, lanjut. Bener lanjut. Lanjut bos. Semangat tuh. Semangat urang semangat kajian can mandiri. Bergadang deui moal. Insya Allah moal. Yakin. Insya Allah yakin, yakin. Ton. Mesti syuting ayeuna teh. Mulai na. Kalau mumpung keur ayar aja deh. Ayo tuh kira. Lah syuting-syuting. Engke aing ngajalankeun malah teu balener deui. Keur aing males ieu. Ya, Aing sieun naskah ieu. Ada budak rees. Rees rees pan ti geus kokolotna kon. Kan urang kumisan bos. Emang kolot masalahna kumis. Eta lamun kumisan tah bos tirina kolot. Ai sia cicing dah. Geus dah urang syuting dah. Geus geura-geura. Geura-geura salin, geura salin. Geus bos udah tak ada tuh ae. Siap. Boleh nama dah. Geura-geura buka sendal. Siap bos. Bos mau kok syuting nya. Lepis, lepis aing mah buka lepis, lepis. Siap bos. Buka lepis, jaket. Tolong dong bos bukain. Jam tapa buka. Bos, tolong dong bukain. Aduh. Geura bos, sabar bos. Nah, kalau bosnya, lu siambek nah. Ah, dah tuh. Kejadian we lah. Lambat sih. Ayo geura ya adegan hiji, kick. Res. Abah deui. Kabelener sia. Capek aing. Geura bah, kabener bah. Yo, coba perhatikan teksnya tah. Tah bujang. Baca sorangan. Apal? Apal, apal. Saya kira siap. Hiji, dua, tilu. Sia anu aturan aing. Urang teh nyaho mah. Nyaho mah pun di kebon dah. Kat kat kat. Teu arek es mah tuh di imah. Bos. Astagfirullahaladzim. Kabehan kita runduh pasti. Ngomong urang mah capek perjalanan. Ya. Bener sih mah. Ganti ganti, Mir, asup sia Mir. Terus saya siap, siap, balik sekalian. Nasi sia? Aing gambekan wae tara runduh aing teu konsen. Geus lah, runduh aing teu kuat. Kadang poho euy. Mir, teks saya anu sia ya. Ya, oke, siap. Awas ya, rapal deh. Iya tuh, nah, udah siap. C 2 telu. Ya, bujang. Mana bos? Kita udah dah. Bisa. Amat laut itu doang ge. Kurang, kurang teh aing nganggo berisi. Dah urusan dah sia dah. Berisi aing mah. Bos. Hei. Balik. Ya sih belet gitu doang ge. Salah wae. Saudara. Lambat tadi. Jam enak jam baraha tuh. Bos. 12. Ayo geura. Geura. Balik deui. Garisi ini. Ah, non bos. Balik balik balik. Kurang wae lah bos pake. Pengodi sia moal bener. Es, Ampura bos, urang tuh konsen bos. Bos, bener lah bos. Sesi itu bener. Aing tuh konsen tunduk ih. Aing can kabagian main gitu. Kumaha bodak? Aing jadi kieu. Teu kunaon barali? Gagal. Tuh uli uli. Uli mah kitu we. Nah, leutik nambah. Kumaha ieu amenyo? Bubar mah. Biar emang biar. The end. Meski mah the end. Ah, aing mah nyangan pegawaian leutik deui sakuda mah subscribe heuh. Jam tayang nanti kedeung deui. Aing mah ieu nyaah. Aku mah deui, sutradarana geng sudat adat. Bungeun nyorotna ge. Nah, geus lah dengan pegawaian lah. Salah di urang sih kahiji marales. Ngebon-ngebon geus Mang Abik lah. Keur nangoh ngaranna si Anwar, amenyo bubar.